Hujan kieu mah euy. Eueuh maranusa pernah moal ka dieu sih mah euy. Peuting anjir peurih kieu euy. Ieu anjir ya. Aman euy. Laleur kieu euy usum hujan aya teh si Haji. Sudi teuing aya kitu euy uyah kieu. Molor jiga mah uyah kieu mah. Ah sugan aya. Lah. Oh, euy, biasana masuk channel lauk di dieu ya. Sendal mah aya euy. Boboh hees siga mah euy. Ini aya eta mah. Wah, si Haji. Naon si Ling Haji? Hir, kata Haji. Haji naon? Si aing mah deuk marah bitu. Godin ini mah. Godina naon RW jeung Godin. Udah jam 4. Mau nya hayam aya dengan sanguan. Ai sia tuh dah hayam ge hayang jeung deungeunna meureunnan. Ah, geus mau balik ieu mah. Anger sia mah geus mitnah wae teh ka aing teh. Teu mungkin dewe ka menya keur hayam aya kikil mi. Mewah kitu ah. Siling ieu mah Ji. Atuh RW da euy hayam ge siling menta jeung deungeunna meureun mah nya jelema wae jeung deungeunna teh. Kali-kali hayam ge dibere ku dewek jeung deungeunna. Dewek mah teu mungkin. Aduh, menya keur hayam hayang kikil. Kumaha siling keukeuh teu percaya. Ah, geus aya 3 huap mah jiga nama. Ji aing mah. Yo, cig atuh euy. Manya dewek ayeuna dek dek ngahuap siling karek jam 4 ieu teh. Teu percaya ka dewek eta siling. Bari nyumput. Ah, anjing titel haji aing mah. Astagfirullahaladzim. Eta siling teu katingali aing ngawurkeun ieu sangu ka hayam. Rungkad atuh jadi haji 7 kali teh jadi hiji mun hajina. Ah, aing mah sababaraha poe teu bayaran. Anu kamari teh tulus. Siling mah. Kiraku ayeuna anu percaya wae aing mah ka dewek. Percaya kumaha atuh kabuktian naik ngahuap. Nah, kitu jeung si RW. Jeung RW pan aing teh titel haji atuh mah nya sia teh dek buka wayah kieu. Keuh dewek nu percaya mah nya hayam geus. Aduh, naon ieu? Ampun si Naon ieu? Tingali haji wayah kieu nyatu. Astagfirullah. Naon kalan aing merek mana bahaya malah. Oh, picot picot tahun domba. Oh, kapanggih sama tadi ku dewek pas rek ngahuap. Anting geus sabaraha huap lah cenah dewek teh. Ngali bari saeutik deui. Bener haji eta? Aduh. Beri teuing aing mah teu rumasa. Teu rumasa ngahuap. Anjir, kiki. Nya, jeung mie. Manya marah hayam jeung kiki jeung mie. Da moal mungkin mentah hayamnya. Atuh cing cing. Naon? Anjing bau bau naon ieu? Anjir. Naon siling? Ieu naon? Manya ieu korong. Ah, bener. Ah, mie dia bibir. Atuh euy siling teh meureunan mecret dewek pas ngawurkeun sangu anu kieu. Geus ieu mah. Ku urang contohkeun nya. Ya tingali mah nya. Manya tuh, dieu. Teu mencret manya, ti dieu mencret ka dieu. Aing mah euy teu percaya wae sia mah. Wah, ah, aing jadi fitnah wae malah marah. 2, 3, 4, 5, genap 7. Jadi hiji hajina. Genap rungkad. Jadi sakali hajina. Haji beak anjir. Ah, piraku aing mah tina salah ayeuna marab. Nyaho. Haji turun jadi genap hiji deui. Dengarkeun heula nya, RW nya. Ji, manya teu mencret. Manya jiji kana bibir kieu mencret. Anjing. Oh, ku siling teh mencret teh atuh da meureunan ku dewek mah euy ayeuna dikitukeun tarik ka dieu mungsrat. RW. Hajina hiji 2 3 4 5 genap rungkad. Oh, genap bisa hiji. Bisa hiji geus mah teu meunang henteu anjir. Bisa hiji. Maka beak genap ieu mah. Bisa hiji hajina ieu mah. Naon si aing bel. Udah ayeuna ngungkit-ngungkit kana titel haji aing tina masalah ayam. Kan atuh teu pira Batok sia kitu. Teu pira saeutik. Salat teh, salat ge ji eta RW nya. Lamun hitu batal anjing eta ge. Awas ya ku aing kehed, lamun panggih diareuran ku aing dua nana geus sia. Duh, aing mah kaget eta si RW. Diliekan deui eueuh. Nari pas rek ngahuap aya gigireun. Ah, engke mah euy kudu hati-hati jeung aing tulus ieu dek kodin teh.